Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun kapendak deui sareng Bu Eli dina pangajaran bahasa Sunda. Kumaha hidup daramang sadayana? Alhamdulillah pami daramang sadayana mah. Bu Eli hareup hidup tiasa aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Tehilap Bu Eli ngemutan mugia tetap semangat dina ngajalankeun PJJ nu ayeuna ku urang dilakonan. Mugia hidup sehat teras membiasakan hidup sehat sareng sajabina. Mugi-mugi hidup sadayana aya dina kasalametan. Dinten ieu urang bakal diajar ngeunaan pangajaran 3. Pangajaran 3 teh nyaeta ngeunaan usum-usuman. Ayeuna urang ngawitan diajarna. Usum-usuman nyaeta dina bahasa Sunda mah usum teh pami bahasa Indonesiana nyaeta musim. Musim nyaeta disebutna aya nu disebut musim hujan atau usum hujan, aya nu disebut usum halodo. Cobi tinggal pangajaran 3 halaman 33. Didinya aya bacaan kaayaan nu alam nu lumangsung dina sataun teu salawasna angger. Aya usum hujan anu sok disebut usum ngijih. Aya usum halodo nu disebut usum katiga. Usum ngijih mindeng kajadian hujan ngecrek sapopoe. Sakapong hujan ngagebrek nu ngabalukarna cai di walungan ngagulida gelimpas minuhan lahan nu aya sabudeureunana. Tah, lamun usum ngijih eta mah nya atawa disebutna usum hujan. Terus paragraf kedua, dina usum halodo kaayaan alam sabalikna dina usum ngijih. Mang bulan-bulan tekung si turun hujan. Anu disebut usum halodo mah nyaeta musim kemarau pami dina bahasa Sunda. Nah, di dieu pami ciri-cirina usum halodo nyaeta usum halodo mah sawah jeung kebon teh teu aya caian. Terus sabudeureun imah kagaringan. Tatangkalan sakur nu tekung si kacebor mah kabeh garing. Loba nu paraeh salaku makhluk nu aya nu teu daya teu upaya boh dina usum ngijih jeung dina usum halodo manusia kedah tetap sumujud ka Allah. Jadi urang pami dina usum halodo atanopi usum hujan ulah ngeluh ulah naon soalna eta tos digariskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Usum halodo aya manfaatna, usum hujan kitu deui aya manfaatna. Urang buka deui halaman 34 aya dina didinya cobi ku hidup baca. Di aya kakawihan. Bu Eli moal dikawihkeun nya ku hidup mangga dikawihkeun di dieuna di aos hungkul. Di aos hungkul. Eta nomor 1. Terus nomor 2 na prak lengkepan wacana ieu dihandap ku kecap nu aya dina kawih ngayuh hujan. Nah, di dieu kan aya kawih ngayuh hujan tuh. Tah, hidup ngalengkepan wacanana ngeunaan ngayuh hujan. Terus hidup tinggal deui di dieu aya nu tadi ngalengkepan teh tiasa ditinggal tina teks ngayuh hujan. Contona nomor paragraf kahiji. Kuwung-kuwung anu warnana titik-titik jeung kuwung-kuwung teh warnana naon dina kawih ngayuh hujan aya kuwung-kuwung teh narembongan anu hejo anu kayasta. Berarti warnana hejo jeung kayas.
pokona hidup tingali nomor 2 eta teh halaman 35 nyaeta ngalengkepan caritana tina halaman 34 sareng 35. Urang buka deui halamanna tah ngalengkepan teh sampai halaman 36. Tah ku hidup serat dina buku bahasa Sunda Jawabanna hungkul. Jawabanna hungkul misalkan nu nomor hiji naon, kubung-kubung teh nu warnana titik-titik jeung titik-titik eta berarti nomor hiji jeung nomor 2. Berarti aya nomor sabarahijinya Weli etang 1 2 3 4 5 6 7 8 8 10 teras 11 12 13 14 15 aya 15 nu kedah dieusian ku hidup tinggal maksad Bu Eli tina kawih nu ngayuh hujan. Teras tinggal deui nomor 3 nyaeta nitenan gambar nu disadiakeun tulis kajadianana nu katingali dina gambar. Di dieu aya gambar sababaraha gambar nyaeta ngeunaan kajadian. Kajadianana tinggal contohna nomor hiji. Ngaran kajadian. Teras waktu kajadian kasang tukang teh latar belakang. Nah, terus balukarna akibat anu dieukeun ku eta kajadian. Nomor hiji eta kana kajadiannya walungan banjir. Waktu kajadianna usum hujan, kasang tukangna hujan ngagebret sapopoe loba runtah nu mendet lajuna cai di walungan. Terus balukarna cai walungan teh limpas lingkungan sabudereunana kakeueum banjir. Nu kadua, nu katilu, nu kaopat ku hidup eusian. Nyaeta ngaran kajadianna naon? Waktu kajadianna teras kasang tukangna. Tah sakitu heula panginten pangajaran dinten ieu urang atos diajar ngeunaan usum-usuman. Tadi usum naon wae nya nu dibahas? Nyaeta usum hujan nu sok disebut jeung usum ngiji. Nu kadua nyaeta usum halodo atau musim kemarau atau musim panas. Nah, pami ku urang sok disabatna musim panas. Jadi urang atos diajar. Tah, tugasna nyaeta nomor 2 sareng nomor 3 ngeunaan kajadian anu sok terjadi nyaeta ngeunaan ngalengkepan gambar. Sakitu heula ti Bu Eli dinten ieu. Mugia hidup semangat ngerjakeunana. Bu Eli akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.